Pak Cip, naon ieu? Ieu teh tutorial cara nyieun sampeu. Oh, siap. Kita bikin, kita lihat. Bang, mau ngaliwat atuh. Yang liwat. Heeh. Tong kudu aya dengan kejona urang. Bukan urang boga tangkal jengkol. Boga. Jengkol atuh. Jeung asinan. Alah yuk. Ya. Alah rek. Bisa ngalana tuh mana? Puguh eta aing teu bisa. Mang Teu bisa. Uang di tas si buluk arek. Si buluk. Heeh. Sami mah. Sugan aya panggil di ditu yuk. Hap. Tas gimana lu lupatan kieu? Main dong. Aji. Ngabawasannya. Mana ngawaduk buluk? Waduh, waduh cari urang. Kemarin apa, Mang? Gede gede. Kemana? Mana bisa ngalat jengkol teh bisa naik teh? Bisa. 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 Pangalakeun jengkol si Faisal heuh. Pupu pokokna mah. Pupu lah. Heeh, kieu ngaliwat. Gaskeun atuh. Apa teh? Teu apa tangkalna anteur. Nah, anteur siapa naik meuli beas? Meuli beas heula mane. Oh, lu dekat itu nu di lebak. Heeh. Apa? Ujungnya. Siap. Heeh. Bye. Ada beas. Bener gitu. Sugan bener. Ya, dia mau nyela beasna ya. Papatungan sia buru jeung meuli asinan. Ya, Nur, urang teh kurang kumaha. Heuh, ku urang pangluarkeun. Di belah mana tangkalna? Belah kidul. Hah? Belah kidul. Ya, dirasa sih mah. Apa tanggal jengkol nu Faisal tuh? Hah? Apa tanggal jengkol nu Faisal tuh? Wih di tangala kalebak. Hah? Di sedilikan eueuh. Tangkal jengkol. Di tanggal jengkol rek ngaliwat. Oh. Ya. Ini kenaon deui teh? Rek nanyakeun. Enak kenaon ek tangkal. Ek ngala jengkol titah ngala jengkol. Yeuh. Ih. Urang teh di ditu kumaha Mang surat apa tangkalna? Eh, ngala jengkol bang tadi geus nitah bang jadi tukang kumaha. Hah? Buru buru kalebak kalebak. Kemana sih? Kalebak ngala jengkol. Ya. Aduh, please. Urang kita ke si Nur. Ah, ini kita tadi. Yo, nya teh sumur sia. Aing teh kita anak ngaji. Ngeso aing teh. Aing teh apa tangkalna? Juga maneh apa? Tangkalna belah mana? Jengkol, di Faisal. Oh, jangan liwat engke, jengkol. You know jengkol? Jengkol. Yes. Ah, kemon. Nah, ah, Faisal. Tangkal di lebak. Kumaha keluar tangkal kumaha. Komandan Rete, Macep, geus burit euing mah erek mulang lah. Ah tinggal balik we cek kali mah. Oh, suku. Oh, suku mah eta sia teh suku aya napel, oh suku kumaha cenah? Bensin. Sabaraha sorang teh? Ah, sabaraha we. Aku ieu. Tinggalan nepi aing lagi di imah. Ah, pamajikan aing euweuh keur pangosan. Dirembes oke. Heuh, Cip, lempang wae. Ayo gitu. Lemet cengkleh di daratan ngaliwat kena ribet aing itu bantunan acan ponjok dadana aing. Pak RT. Teh. Yo, urang teh rek nanyakeun tangkal, urang ti datang ku si Mas Nur. Kita nuar. Nuar naon budak? Lain nuar tangkal ngajengkol, Mang. Tadi su eta urang teh rek nuar tangkal apa tangkalna? Ngala jengkol. Ngala jengkol nuar. Ngala jengkol Pak RT di periksa di itu. Moal aing teu apa. Wah bingung urang ge mau senso teh hese teu apa mana teh. Ngalah jengkol cenah budak. Hah? Jengkol tuh si Nur mana di landeuk. Anjing sia mah aing anjing rete. Cik teh saeutik bener ngomong teh teh. Urang teh jalma teh. Please teh. Ulah tapi pasaeun. Uing Ya, dago mending kena cokot linggis. Sia ku aing didagor dirojok yang ceuli sia tak kunyuk. Tah satuju. Tadi sia teh kuya di belah handap gitu. Teh nuhun teh. Sia nih. Yap yap. Lempang capek. Nah, itu we. Anjis. Oh, Cip. Harinya Ke kebon. Itu di kebon aya nu ek ngala jengkol. Sal, nu ngala jengkol teh lila teuing euy. Ai si bunga nu puguna bisa naik kan tuh. Apa memang oke? Cih. Langsung teu pernah ek minta si bunga teh. Henteu. Malah mun murah mah. Uang ilikan atuh ya. Sana tanggung jawabnya sok. Uang ilik. Uang ilikan cek hiat ah. Iya. Dulu tambah tur teh. Sia rek naon ka dieu? Naik tangkal jengkol, ngala jengkol. Maneh cager teu ceuli? Cager teu ceuli maneh? Cek si Mastur teh. Tuar tangkal. Tuar. Tuh, maneh teh nuar. Ngomong ka tadi, kela, maneh mun naik nuar, mana sensonya? Nah, itu si Hansip keur naon, Sal? Hayam aing itu mah. Hah? Hayam itu. Hayam. Aya hayam aing mah. Bisi di padung. Oh iya. Wah! Ya, jurik. Naon ieu? Aing jelema duaan. Curiga. Iya warga si kadang mau geus moal aman, aya bangsat tuh tingali. Aya bangsat. Heeh. Bukan aing di dinya, Hansip rek bangsat hayam. Lah, yang naon? Mana gitu? Anjing saha eta euy. Ngala, ngala di dieu naik naik geus. Awas naik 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 lah. Lila, aduh. Aduh, mati sia. Lila, tah ngala jengkol. Naik, naik, baik. Wah, ieu mah kudu ditangkap basah ieu mah sip euy. Semoga bener gitu. Heeh. Tewak, tewak, buru-buru tewak. Hei, hei, hei. Ngatangkal sayu. Baca tadi dinya. Tangkalan jengkol kumaha? Heuh, na tangkal saha anu. Aduh, aing mah. Sugan sia teh apal bunga. Mata tadi ge tunjukkan tunjukkan iap tuh dah. Ongko. Kakak ngaleos kumaha beas tuh dah. Mang oleh ieu mah si Faisal mah belah handap tuh itu. Tuh. Sia di teh teh terbalik pisan. Kumaha tuh ieu? Turun kunyuk ku nyarekan nu gablegna ih. Itu kumaha di tetangga bangsat? Di tetangga jengkol nu si Faisal nu itu tuh salah ngala wa. Eh, Aing. Tadi tita ongko. Huh. Ari sia teh main kabur-kabur wae teh sia teh. Mah tadi Ari sia teh main kumaha tuh kabur. sih kumaha? Aing ari sia kumaha aing kabur-kabur bukan aing apa tadi teh. Macam aing teh nu di handap nu kumaha kalau eta. Waduh tong dhuwur keneh nu di hadapan itu tuh. Ya keur itu pindah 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 ieu. Apa uing mah? Teh miluan. Pindah pindah. Wah. Ongko aing teh tarita. Apa geus ya? Kudu makan. Garo.